Terang Nabi Sulaiman teu? Terang Nabi Sulaiman teu? Pak pernah nguping Nabi Sulaiman? Nabi Sulaiman ini nabi premium. Nabi gagah iya, ganteng iya, terkenal, mampu menaklukkan jin, mengerti bahasa binatang, raja, wah pokoknya segala iya. Nabi ongkoh, raja ongkoh, nanti benghar, bahkan saking hebatnya Nabi Sulaiman, istrinya bukan manusia, istrinya ratu jin, namanya Ratu Salatullah salamullah ala Taha. Salatullah salamullah ala Yasin. Tawassalna bibis wabil hadi wa kulli mujahidin bi ahlil bad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasy syaitanir rajim. Rabbi ij'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Sadaqallahul azim. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, as-salatu mi'rajul mu'minin. Maknanya wallahu a'lam wa rasul. Al-Mukarram, pengatur waktu, pemindah acara yang saya hormati, para tuan guru, para alim ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, para ajengan yang sama-sama saya muliakan, dan mari kita doakan mudah-mudahan para ulama, para kiai tambah-tambah rezekinya, amin, tambah-tambah ilmunya, tambah-tambah berkah, tambah-tambah istrinya. Tekengeng, aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kuwu, Bapak Lurah, Bapak Camat, sadayana, para Prokopimcam hadir, Masya Allah. Bil khusus yang paling istimewa para panitia penyelenggara tabligh akbar peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sudah sukses mengumpulkan jamaah yang begini banyak dalam kondisi yang kepanasan. Mudah-mudahan panasnya jamaah Allah ganti dinginnya di syurga. Oleh karena itu saya minta support, apresiasi, tepuk tangan yang meriah untuk seluruh para panitia. Hidup panitia, hidup, hidup warga kaung, parakan kaung, sampurasun, daraman sadayana. Masya Allah, ini mah wajah-wajah penghuni surga. Insya Allah nu calik pangpayuna ke surga lagi pangpayuna. Mangga. Mangga. Tapi insyaallah sadayana ieu jalmi nu iman takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bertakwalah kepada Allah dan jangan kita mati kecuali dalam keadaan membawa iman dan Islam.
Mama, Masya Allah, Masya Allah. Jawabnya gitu tah. Kulan aa, Mama, atur nuhun. Abah, tegenahan. Ini ngali jamaahna Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Menikah rilis. Saware. Sadayana gelis. Sadayana gelis, istri mah gelis, laras gitu. Tergantung bagaimana seorang suami menempatkan perempuan itu. Walaupun dia cantik, glowing, tapi upami suamina bersyukur, maka dia tidak akan pernah melihat kecantikan istrinya. Walaupun istrinya tidak cantik, tidak glowing, apa itu glowing ya? Tapi kalau suaminya bersyukur, merasa istri itu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan menjadikan istrinya bidadari di rumahnya. Amin Allahumma. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanita salehah yang taat kepada suami, wanita salehah yang ridho kepada suami, yang nurut kepada suami, nanti di akhirat dikasih 2 pahala. Amin. Yang pertama, wajahnya akan dirubah lebih cantik ketimbang bidadari syurga. Walaupun di dunia wajahna bodas beheungna, di dunia mungkin mah di syurga glowing bodas sadayana. Yang kedua, istri soleha itu boleh masuk dari pintu syurga yang mana saja. Amin Allahumma. Kuncinya syurga la ilaha, Masya Allah. Kuncinya syurga la ilaha, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Mudah-mudahan akhir hayat kita husnul khotimah. Ucapan terima kasih kepada operator teknisi sound system, yang mana soundnya ini Masya Allah menggelegar sekali. Bisa didengar dengan jelas? Rika. Ada yang punya nama Rika di sini? Mana Rika? Itu yang kuning. Rika. Kenapa kau jadi kolot? Rika. Ada yang punya nama Ani? Mana Ani? Oh itu yang bulat ya. Ani, cinta yang pertama tiada mudah ku lupakan. Rika berhati mulia, cintanya aku dambakan. Mereka teman yang setia, sama mengharapkan diriku. Tak mungkin kalau keduanya, karena hati cuma satu. Masya Allah. Untuk Rika dan Ani, mudah-mudahan sehat selalu. Untuk teknisi operator, saya minta ehonya dimatikan. Cek 1 2 3. Terima kasih. Mudah-mudahan teknisinya masuk surga. Bawa jeung calon-calon. Lagu itu enak bukan karena nadanya sebetulnya, tapi karena namanya Rika dan, coba itu lagu ganti namanya Itoh sama Titin, maka lagu itu tidak akan syahdu. Itoh Allahumma sholli wa sallim mubarak. Oke, para jamaah, kita ada bahasan di belakang. Kang Dedi sehat?
Masya Allah. Beliau ini player dulunya di Almanar, pernah di Almanar deh. Masya Allah, Mam. Masih? Terus itu? Sabar. Tabligh Akbar dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad, meningkatkan iman dan takwa sebagai pondasi menuju pribadi yang unggul dan berakhlakul karimah. Masjid Jami Darussalam, Kampung Parakan Kaung, Desa Sukagalih, Kecamatan Sukaratu, Kabupaten Tasikmalaya, dalam rangka Isra wal Mi'raj. Mungkin Mama sudah tahu lah perjalanan Isra wal Mi'raj, sudah tahu ya. Terus arapal tajan Isra benten sareng Mi'raj, naon cenah? Isra benten sareng, upami Isra mah menurut lugat atau bahasa, Isra itu kadar-kadar berjalan di waktu malam. Eta namina Isra. Mamah tengah peuting ka warung, eta ge Isra. Mamah tengah peuting ka kulah ka balong, eta mah sero. Terang sero. Besok mau kan lauk. Menurut bahasa Isra itu berjalan di waktu malam. Oke. Mi'raj naik di waktu malam. Siapa yang suka naik di waktu malam? Bapak-bapak? Kadang-kadang malam, kadang-kadang sore, kadang-kadang ya kumaha kersana wae eta mah. Isra berjalan, Mi'raj. Isra berjalan, Mi'raj. Mi'raj. Isra. Mi'raj, Isra. Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam melaksanakan perjalanan Isra, titik keberangkatan beliau dari Masjidil Haram. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi layla. Allah ngawitan ieu ayat ku kalimat subhanalladzi asra, ku kalimat subhanal. Kenapa tidak dimulai dengan kalimat bismillahilladzi? Kenapa tidak dimulai dengan alhamdulillahilladzi? Tapi Allah memulai dengan kalimat indah subhanalladzi. Menurut Syekh Ismail Haqqi bin Mustafa Al-Hanafi As-Sakandari di dalam kitab Tafsir Ruhul Bayan juz kelima, kata Syekh Ismail Haqqi bin Mustafa Al-Hanafi, kalimat subhanalladzi ini mengandung makna ta'ajjub. Bermakna ta'ajjub, peristiwa yang luar teka harti kupikir, teka hontal. Gak mungkin akal bisa memikirkan perjalanan Isra dan Mi'raj, karena peristiwa Isra dan Mi'raj hanya bisa diterima dengan keimanan kepada Allah subhanahu. Makanya upami ibu ningali anu takjub, anu luar biasa, ningali gunung gede, ningali bangunan ageng, pasti ngucapkeunana subhanallah. Bapak-bapak meninggali awewe golis gede, kumaha tah Pak? Subhanallah. Wow. Upami ningali nu indah sana subhanallah. Masya. Ningali istri urang gelis, masya. Ningali salaki urang kasep baheula, masya. Masya Allah. Ningali taman indah, masya. Upami ningali nu geuneuk teu kengeng innalillahi kamu astagfirullah, eta batur kasinggung, eta nyebatna kieu la ilaha dasadana ge ciptaan Gusti. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim wa laqad karramna bani Adam. Sungguh Allah telah memuliakan keturunan Bani Adam. Kita nggak punya hak menghina sesama Bani Adam. Betul?
Kita tidak punya hak untuk menghina ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala, karena mereka diciptakan bukan kemauan mereka, tetapi atas kehendak daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dulu ada satu nabi yang pernah mengejek ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala, namanya Abdullah. Satu saat dia sedang berjalan, tiba-tiba di tengah jalan ketemu dengan gugug. Tahu gugug? Gugug, auk. Nah, gugug ini matanya beda dengan yang lain. Biasanya gugug matanya 2, ini gugug matanya 4. Ini Nabi ngomong dengan tidak sadar, kata Nabi, ente beda tinu sanes, ente mah beda ti batur mah soca teh 2, ente mah 4. Iya si gugug ngajawab, jeung si gugug, ya Nabi Allah, mata saya 4 bukan kemauan saya, ini pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Anda tidak punya hak menghina saya, melecehkan saya. Maka ini Nabi menangis, merasa bersalah, menyesal telah menghina ciptaan Allah walaupun dia binatang. Menangis tiap hari tiap malam sampai pipinya tipis. Kalau kata orang Sunda, dadas. Tahu dadas? Terang dadas, dugi ka dadas pipina, karena unggal dinten nangis merasa menyesal telah menghina ciptaan Allah. Maka Allah memberi gelar Nuhun, Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh kantos ngaledek anjing ciptaan Allah. Sadayana pernah ngaledek Nabi Sulaiman alaihi salam. Mama terang Nabi Sulaiman te. Terang Nabi Sulaiman te. Pak pernah nguping Nabi Sulaiman? Nabi Sulaiman ini nabi premium. Nabi gagah iya, ganteng iya, terkenal, mampu menaklukkan jin, mengerti bahasa binatang, raja. Wah, pokoknya segala iya. Nabi ongkoh, raja ongkoh, nanti benghar. Bahkan saking hebatnya Nabi Sulaiman, istrinya bukan manusia, istrinya ratu jin, namanya Ratu Balkis. Jadi kalau mama punya anak dikasih nama Balkis, berarti eta teh ratu jin ya. Bapak gaduh istri namanya Balkis, eta teh nama daripada ratu jin, istri daripada Nabi Sulaiman alaihissalam. Saking hebatnya Nabi Sulaiman, mampu menaklukkan ratu jin, bahkan sampai jadi istri. Aya tadi orang anu istrina ka bangsa jin, aya anu boga pamajikan ke bangsa jin, aya daya orang mau boro-boro bangsa jin pak. Bangsa jalmi kieu ge masya Allah masya Allah ripuh leres teu. Kenapa? Karena perempuan itu satu, dia makhluk halus. Ketika gadis lemah lembut cantik gemulai, setelah rumah tangga berubah jadi macan yang menakutkan. Kenapa begitu? Karena waktu perawan dia nggak tahu harga beas, dia nggak tahu harga pempes, dia nggak tahu capeknya punya suami yang tukang ngusep. Betul? Dia nggak tahu capeknya punya suami yang nggak mau sholat. Lagi pacaran mah indah, hidup tanpa cinta bagai teman tak berguna. Hai pakai seni. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Saya nuju bobogohan mah indah leres teh. Gebis di Tulungan teh. Nuju bobogohan di Tulungan teh. Ibu ngagubrag sahur kabogoh teh, sini tangannya. Enggak rela kau jatuh disusukan. Harusnya kau jatuh di hatiku. Itu bareto. Bagaimana dengan hari ini yang sudah punya anak 5? Apakah masih seperti itu? Tentunya tidak.
ketika mamah labu harapun salaki apakah ditulungan ataukah dicarekan? Ya Malik salakina bari molotot dulu jalan teh cik aing tong milu geuning. Nah suami biadab teh nu kieu, suami biadab teh ari keur papacaran mah romantis, sayang, my honey, my darling, Maimunah moe maneh. Kenapa setelah rumah tangga jadi kasar? Kenapa setelah punya anak gak ada romantisnya lagi? Nah ini karena beginilah, istri itu kan tergantung kita suami gak bisa nyalahin perempuan kalau mereka kurang ajar, kita gak bisa nyalahin istri kalau mereka goreng adat dan goreng patut. Cantik istri tergantung kuping tergantung suami. Eta istri saha masya Allah cantik gede juga tabung gas. Oh eta mah istrina ajengan misbah, pantes mama berkat kori bae ngalungi. Eta jadi istrina saha meuni guru. Oh Pak RT tuh kasebat aya Pak RT hadir. Di mana Pak RT? Pak RT tiasa ke panggung Pak RT. Saya pengen ketemu sama Pak RT karena RT itu masya Allah jabatan termulia, pejabat tingkat 7 gawe capek gaji tepuku. Dialah RT. Sebelum urusan dengan Pak Kades, sebelum urusan dengan Pak Camat, sebelum urusan dengan bupati, bahkan sebelum dengan Bapak Aing, kalau ada apa-apa di masyarakat, orang pertama yang disalahkan adalah bansos teka bagi saha dicarekan PKH teka bagi saha disalahkan. Naon-naon Pak RT leres gitu hayam leungit Pak RT pamajikan kabur Pak RT aya nu reuneuh, maka insya Allah orang pertama nu masuk surga teh saur saha itu jalmi nu iman takwa ka Gusti. Pak RT sing dipaparenan kasabaran. Mama apakah kau mau ki hidup Pak RT, hidup Pak Lurah, hidup Pak Camat. Dede lurah sami Pak Kuwu nya hidup, Pak Kuwu hidup Pak Camat, hidup warga masyarakat kaung parakan kaung leres gitu. Iya jalmi-jalmi soleh, pejabat soleh, Pak Camat hadir alhamdulillah, Pak Kuwu nage hadir, Pak RT na hadir, Pak Kiai, para ajengan insyaallah ke surga na bebarengan amin. Hei, jadi camat sabar, jadi kuwu sabar, jadi RT aya teu di antara salaki ibu nu tukang tani, nu tukang macul, nu tukang dagang, nu tukang dagang mainan gitu aya, nu tukang nyanakan rongsokan, naon rongsokan? Mah? Marbek, nu tukang marbek. Oh barbecue nu tukang nyandakan barbek aya nu gitu. Kupingkeun nu gaduh suami tukang tani, nu gaduh suami tukang dagang, nu gaduh suami nyari duitna ku tangan kasar tapi halal jadi sumsum, jadi balung, jadi badar pangawasa, dianggo ibadah, dianggo salat, dianggo nafkah kanggo anak istri mereka. Para petani, para pedagang, para tukang kuli lebih mulia di hadapan Allah ketimbang para pejabat tinggi negara yang korupsi uang rakyat. Betul? Hidup rakyat, hidup petani, hidup pedagang. Tahlil la ilaha
upami Allahu Akbar mah takbir. Mama diparakan kaung lamun anu maot sok tahlil. Badai kalalaki narosna Pak Ajengan diparakan kaung lamun anu maot sok tahlil. Tara Mama diparakan kaung lamun anu maot sok tahlil. Nah geuning beda jawabanana. Tapi sok dikana sapekerkeun. Eta nu ngajawab osok kumaha maksudna? Ditaekeun gitu. Mudah-mudahan orang husnul khotimah, amin. Mah, bagaimana kalau kita menyanyi? Setuju? Karena panitia request minta pakai musik, kebetulan Kang Dedi lagi kosong hari ini, dan beberapa hari yang lalu kita di Raja Polah ya Kang ya, Maribaya, di Maribaya bareng beliau juga. Tadi malam AA di Ciberem, wengi tadi Umi di Ciberem. Ayeuna ti dia bade teras ka Bogor, jamaah teu kadah ngiring. Nya hiji pinuh nu kadua da ari kadah nyandak nini mah. Bilih ararutah pagarsa gitu mah. Kecuali anu anom keneh mangga. Aku tahu mamah kerasa calik di dia eta kan dasarna cinta. Rela panas-panasan dasarna, rela ninggalkan kegiatan di rumah. Aku tahu mungkin ada yang belum nyeseh, mungkin ada yang belum ngejo. Kuku mamah dikantunkan bebelaan ka dia leres gitu. Eta dasarna cinta, cinta ka saha? Cinta ka agama, cinta ka Allah, cinta ka Rasul, cinta ka para alim, ka para kiai. Kalau bukan cinta, gak mungkin mamah mau duduk di bawah pohon nangka. Kalau bukan karena cinta, gak mungkin mamah mau panas-panasan di situ. Dari isuk mamah nahan cangkel, nahan tun, nahan pan, nahan hit. Betul begitu? Karena cinta butuh pengorbanan. Betul enggak? Untuk kebahagiaan cinta kan minta pengorbanan. Mamah jawab, ya gitu biasa. Untuk kebahagiaan cinta kan minta pengorbanan. Itu penderitaan nilai sebuah pengabdian. Atau aja kunaon bahagia. Oke, satu lagu hadiah untuk para jamaah yang tercinta. Untukmu sayangku, cintaku. Terima kasih sudah hadir. Terima kasih sudah menanti kedatanganku. Terima kasih sudah diuk di situ. Aku tuh sedih sebetulnya. Kenapa nggak di sini? Sebuah lagu kata putih. Oke, masya Allah, Mama. Anu namanya joget saya tak namanya. Hah? Ibu RT? Oh, masya Allah. Mantan artis ya? Masya Allah. Cek 1 2, cek. Teknisi, cek. Efeknya minta dimatikan. Cek 1 2 3, cek. Bu RT badai gak dia tuh duet tiasahan tuh nyanyi. Oh tiasahan sebangkin pangagotongkeun ya sana ka dia. Mama eta anu acuk hararideng panas mama di dia tah. Masya Allah, Masya Allah. Ya Allah, kiatkeun abdi ya Allah, kiatkeun iman abdi ya Allah. Maksana mamah didinya panas, tak caket tangka mamah iuh. Maksana tebih ting teka tinggal gelisna. Tadi dia. Sok mumi daripada tatih tadi dia teh. Bada di balong mangga tuh.
Sallu ala Nabi Muhammad. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam angkat di Masjidil Haram ngabujeng ke Masjidil di mana Aqsa? Palestina. Aya nu kantos ka ditu? Ke Palestina aya? Pokona mah ti Cisayong teh. Tos caket kakaler. Alhamdulillah Umi Abah ayeuna teh saderek urang di Palestina tos merdeka. Beberapa ribuan tahun dijajah oleh Zionis Israel laknatullah. Maka tahun kemarin seluruh negara muslim mengadakan tanda tangan bersama untuk kemerdekaan Palestina dan disahkan oleh PBB. Alhamdulillah. Walaupun mereka belum bisa pulih daripada penjajahan, tapi setidaknya Palestina merupakan bagian daripada negara Timur Tengah, bagian daripada negara muslim yang diakui oleh dunia. Alhamdulillah. Mari kita ucapkan selamat kepada saudara kita yang di Palestina. Merdeka negeri Palestina, selamat berbahagia kami ucapkan. Tuh, 2, 3. Oh, terang nu eta mah. Coba nu ieu. Eling, eling. Oh ya. Oh, mate eling. Oh, mun. Tas atas. Coba anu ieu terang tuh ieu. He he. Masya Allah. Kini ku telah kembali padamu, setelah lama ku tinggal pergi. Tahu mi ngawalarna gitunya? Lama sudah ku menanti syafaat Nabi, penuh rasanya rindu di hati. Oh, tiada terkira tiada terkira. Atas cekap segitu cekap. Saya. Berarti orang dia mah ahli seni. Tah ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa eta teh namina Isra. Kulan? Isra. Teras Kangjeng Rasul naik langit ka hiji, langit ka dua, ka tilu, ka opat, ka lima, ka genep, ka tujuh, dugi ka batas langit ka tujuh namina Sidratul Muntaha. Eta Kangjeng Rasul ngalangkungan alam malakut, alam para malaikat. Dugi ka pendak sareng Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan Rob Mustawa, Rafraful Ahdor, teras pendak sareng Gusti Allah kanggo nampi parentah salat anu 5 waktu. Aya nama kesimpulanana kumaha carana urang tiasa ngajaga salat 5 waktu. Kumaha carana urang tiasa khusyuk dina salat walaupun moal tiasa khusyuk salat urang cara Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang moal tiasa nurutan salatna Imam Syafi'i, moal tiasa nurutan salatna para sahabat, komo deui salatna Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad malah menuju salat dugi kahilap sagala-galana. Beda jeung urang mah keur salat malah ingat sagala-galana. Leres gitu. Kangjeng Nabi lamun menuju salat, ibu, mama, kakina sampeanana bareuh. Lami sujudna, lami rukuna, dugi ka bareuh. Di dieu ge seueur nu sukuna bareuh. Sanes sujud. Anu gaduh asam urat sing enggal sehat. Anu gaduh kolesterol sing enggal normal. Nu gaduh darah tinggi sing sehat deui. Aya nu gaduh darah tinggi aya. Kuaa diwartosan dia bade diamalkeun moal. Memeh ka dokter meser minyak zaitun. Terang minyak zaitun Umi.
pagi setengah gelas alit, sore setengah gelas alit. Insya Allah ketika darah badan naik bakal turun deh. Naon margina leur lasang. Inti nama tong seueur emutan, tong seueur ulah sok panasan ku milik jalmi teu geus gaduh bagian masing jodoh pati bagja cilaka milik rezeki tos diatur ku Gusti teu kedah panasan. Kunaon urang loba panyakit gara-gara mikiran teuing batur gitu mikiran urang rugi teu rugi. Batur nyen imah 2 lantai muriang, batur kabeli mobil Pajero panas tiris, batur pamajikan namahan capek kena masing-masing baik. Nu penting mah walaupun di dunia urang henteu beunghar oge sawios Gusti, nu penting mah di akhirat bahagia. Jari kahoyong mah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Gaduh bumi najan sanes gedong tapi bisa ibadah eta namina hasanah. Naon cenah? Gaduh mobil walaupun teu mewah tapi tiasa dianggo ibadah teu kahujanan teu kapanasan eta ge hasanah. Gaduh istri solehah walaupun sanes artis, walaupun bukan turunan orang ningrat tapi solehah eta oge hasanah. Gaduh suami walaupun tukang kuli tapi tanggung jawab eta oge hasan. Hasan teu aya nami suami hasanah teu aya. Hasan kahartos henteu. Ayeuna kieu mamah, upami urang Yahudi, Nasrani, urang kafir teu ibadah, teu salat, engkeun teh di akhirat digebruskeun ka neraka jahanam masih keneh mending. Walaupun mereka disiksa nanti di neraka, dibakar dalam neraka jahanam, setidaknya di duniana entos senang, bro di juru, bro di panto ngalayah seseuheun. Ayeuna pikiran ku urang, ari urang beunghar henteu terkenal, punya villa mewah, punya mobil mewah, der salat ge rugi teu? Rugi. Maka yuk tingkatkan amal ibadah salat 5 waktu. Lamun mamah boga salaki kebenaran salaki mamah lalaki salat tara ngaji ka masjid berjamaah rotinan rojaban maka jalanlah eta mah tos geus jual we lalaki kitu mah jual. Punten nya hapunten abdi nyampikeun keterangan. Lamun aya di dieu jalmi bumina caket masjid naon ya? Darussalam. Tapi tara daekeun ka masjid, tara daek berjamaah, tara daek ngaos, tara daek campur jeung masyarakat, tara daek pengajian, engke lamun salat teu kudu disolatkeun di masjid. Tuh di kebon kalapa. Naon margina bakal diweweleh ku malaikat, masjid bakal ngadat. Naon cenah? Sok bayangkeun ka masjid tara salat, giliran maot pangharupna miheulaan imam pan kurang ajar eta teh. Datang malaikat, saur malaikat, beungeut sia. Kamana wae salat tara ngaji bareng salat ngaji rotinan geus maot ka dieu genah genah isin moal kira-kira isin. Masya Allah kiai pan nyari ya saur kiai para jamaah almarhum ahli sae ahlul khair ahli masjid tah nu tara mah pan ripuh eta teh diahlikeun da tara aya teu diahlikeun karunya. Cik Pak Ustad ahli masjid nu di tukang ngajawab kadang-kadang umat dengan masjid ibarat ikan dengan air.
Mama, umat dengan masjid ibarat ikan dengan nggak bisa dipisahkan. Ada nggak ikan yang nggak betah di air? Ada nggak? Ada, namanya ikan mumodar. Betul? Kalau ikan jauh dengan air namanya ikan mau mati. Kalau umat jauh dengan masjid, jiwanya yang mati. Umat dengan masjid kalau nggak ke masjid jiwanya yang mati. Kalau jiwanya mati jasadnya masih hidup, itu namanya bangkai jalan-jalan. Jadi kalau mama punya suami nggak pernah berjamaah di masjid, berarti mama teh tidur dengan bangkai. Gimana solusinya? Suami saya nggak mau ke masjid, udah disuruh tapi nggak mau. Ayah nu gitu? Ayah salah gitu? Ulah dicarekan ulah. Cepilna bacakeun ayat kursi. Loba jurigan dina awakna eta. Salakikeun sare teh. Allahu la ilaha illa. Eling mangka eling. Ruqyah. Salaki mah bisa diruqyah. Budak bisa diruqyah. Tapi mama itu bisa diruqyah. Wanita hari ini tidak mempan diruqyah, tapi dirupiah. Betul? Bagaimana menurut kamu? Apakah setuju? Apakah rumah tangga hari ini cukup dengan cinta? Kakuping pangarsa? Apakah rumah tangga hari ini cukup dengan wajah suami yang tampan? Kakuping apa? Tentu rumah tangga hari ini butuh dukungan. Sing sarehat sadayana mamahnya. Panjang yuswa sadayana amin. Istri-istri solehah sadayana. Setiap perhiasan dunia hanya istri. Mana ciri istri soleha? Ciri istri soleha sanes anu make tiung. Ciri istri solehah bukan yang pakai kerudung, bukan. Da biarawati kayak pakai kerudung, mentang-mentang solehah, di rumah oge pakai kerudung, mandi pakai kerudung, nyarangan suami malam Jumat pakai kerudung. Eta mah sanes solehah nu kitu mah, solehot. Hoyong terang istri solehah, hoyong terang. Istri solehah itu kalau di luar rumah tadi dia mirip perempuan Arab, mirip perempuan pakai gamis full, tidak nolol, tidak nonjol, dan tidak mencetak body tubuhnya. Itu perempuan Arab. Tapi kalau dalam rumah dengan suami persis perempuan Elsie. Tahu perempuan Elsie? No kumaha pangarsa? Ama hilap deui. Perempuan soleha itu kalau di luar persis perempuan Arab, pakai gamis, pakai cadar, ini soleha. Tapi kalau di dalam rumah seperti gadis perempuan Elsie pemandu karaoke, pakai celana sakieu tah. Khusus di kamar untuk siapa? Untuk suami, pakai sakieu, pakai tank top. Masya Allah, rambutnya dibereman, oren, hejo, koneng. Cek salakena ieu teh kueh lapis atawa bugis ya. Eta naon ari pamonteuna geulis mah pantes nu geulis mah di kumaha-kumaha ge. Kan ulah coba-coba nu geuneuk tah. Geus mah geuneuk derbukna dibeureman. Jiga kulup jagong. Ulah sok leulewi. Yang penting bagaimana suami senang. Coba lihat Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau di rumah diperlakukan oleh Siti Khadijah dengan begitu istimewa. Sebenarnya begini, Pak. Istri teh sanes teh hoyong solehah sanes. Ngan salakina musingkeun. Laras teh? Tenang. Sanes teh hoyong solehah, istri teh ngan ari istri makan dulang. Dulang. Dulang tinande kumaha dicana kuno jantan
carogena cager atuh istrina ge cager, carogena geblek atuh istrina ge ulah kabawa geblek ulah. Artinya ari istri makan makmum tergantung imam laras gitu. Tak ya nak kieu abdi rek mamatahan bapak-bapana ya. Pak, supaya istri orang solehah, nurut ka urang, sopan ka urang teh kedah berkarisma Pak. Terang berkarisma. Kedah berwibawa paeun istri teh. Tak ulah nangkep tuur kitu teh. Kudu gagah. Kudu sila ipis. Bari udud. Kudu berkarisma paeun istri teh kudu berwibawa di antarana upami hoyong berwibawa ulah seueur nyarios. Naon cenah? Cara Pak Haji Roma Irama. Pak Haji Roma Irama seri paling. Masya Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Ek teu berwibawa kumaha jarang nyarios. Istri naros, papa mau makan sekarang? Iya. Oke. Baik. Gitu. Mentak berwibawa sok cobiannya. Cobian bikin. Supaya istri naros. Bari tuang akhirnya. Iya. Baik. Supaya nu kaduana bapak-bapak lamun hayang ketingali berwibawa paeun istri biasakeun unggal dinten nganggo jas. Bada aya acara bade teu aya make jas ya pokoknya. Maksudna rapi. Bade kumaha istri ngahargaan ka salaki atuh. Ngariung di dapur make kaos partai. Make calana kolor bari geus kararohok. Calikna sila tutug bade ngahargaan kumaha seorang istri ka carogena tak kudu kieu tah tuh rapi tinggal itu tuh tinggal itu tuh tah itu suami keren tah nu kieu teh ya tuh tinggal itu eta teh bade kieu eta teh berwibawa tak bata sarai ajib ya ajib kade upami Jumatan teu kengeng make baju nu berwarna-warni. Komo anu aya gambar boboiboy. Ada kupu-kupu cenah saur pun guru lamun keur ceramah disampeurkeun ku kupu-kupu bakal kengeng istri soleha. Saurna teh gitu. Mana kupu-kupu teh? Tapi ka dieu na. Karareueung ulah di mungkin. Pak senyum atuh. Bapak-bapak sanes hoyong seuri beban mereka terlalu banyak. Mata kelamun ningali salaki hulang cicing eta teh sanes teu peduli ka istri sanes ketika nempo salaki cicing di juru imah ya atau di pipir menyendiri eta teh sanes nuju salingkuh sanes nuju mikiran kumaha carana anak pemajikan bahagia. Leres gitu Pak? Tuh ungek mohon cenah. Da mohon kitu, ibu teh kengeng buruk sangka mun aya salaki suraseuri. Di dapur sorangan bari nyoho HP, eta teh keur bahagia. Keun antepkeun tong di gang. Ieu mah digorowahkeun pan. Ayo. Sing sarehat sadayana panjang umur. Salat teh digawitan ku takbiratul ditungtungan ku aweh salam mah supaya diterima salatna kudu nu bener teh diantawisna kudu dilereskeun dina wuduna. Lamun wuduna sah salatna ge lamun wuduna teu sah salatna ge makanya di urang mah di kampung pasti belajar fikih sareng para guru belajar Fathul Qorib belajar Kifayatul Ahyar Sapina margi lamun salat mawa najis sah teu salatna teu contoh mamah salat dina sarung aya najis mughaladhah tuluy salat jadi teu salatna. Abdi mana rasanya jadi itu salatna sah tuh
Oke. Abah ajengan salat, keur salat make calana batal teu? Batal teu? Batal teu? Allah. Batal? Upami caroge bade Jumatan, kawajiban mamah, lamun caroge nuju ibak, mamah siapkeun sarungna, siapkeun kokona, siapkeun pecina, siapkeun minyak seungitna, siapkeun acisna. Kanggo ngeusian kenceleng, teu kengeng 2000. Upami mamah pipis di pom bensin, sabara? Manya disamikeun jeung ka surga. Lamun di pom bensin 2000, atuh ka masjid mah 5000 supaya hartana semakin barokah, semakin berlimpah, semakin banyak. Mana Pak Haji? Wah, terus. Ah, tuh budakna dibikeun. Bapak nama ini tuh. Tah suami teu bertanggung jawab teh kieu. Bisa teh nyeun hungkul. Tapi memang beda teh, budak dicekel ku bapana jeung ku indungna beda. Dicekel ku bapa mah teu betah budak teh. Beda jeung ku indung. Makanya seorang ibu itu, seorang istri bisa menjadi ayah. Tapi seorang ayah tidak bisa menjadi ibu. Kenapa? Kami nggak punya susu. Betul? Banyak perempuan yang sukses menyekolahkan anaknya, yang sukses menguliahkan anaknya sampai S1, S2, doktor, profesor tanpa hadirnya seorang suami. Tapi seorang suami teu bisa seperti ibu. Masya Allah, Masya Allah. Pamajikan maot karak 40 poe tanuh kuburan beureum kene geus naon? Gitu benar tuh Pak? Geus kawin deui cenah. Awawe mah loba anu teu nikah deui. Laras gitu. Seueur istri di kantun pupus ku suamina teu nikah deui, aya nu kitu? Margi naon? Kekuatan syahwatna lebih hebat perem ketimbang laki-laki. Cobi mamah walar sing tarik sadayana. Lamun mamah temendak nu kitu saminggu kuat? Kuat. Sabulan? Satahun? Allahu Akbar. 10 tahun? Anjir. Ana bapak walar banyak. Bapak teu kengeng ngisinkeun abdi. Ya urusan harga diri. Sesama laki-laki. Walar ku bapak. Lamun temendak nu kitu satahun kuat? Lieur saurna teh. Kedah didagorkeun eta. Nya tanaga ge hebat keneh istri daripada laki-laki. Kieu we, ibu-ibu lamun nuju masak tiasa bari nyusuan murang kali. Sakantenan sareng bapana tiasa. Tiasalah dipaksakeun banyak. Ibu lamun nuju nyangu, lamun nuju nyeseh, tiasa bari ngaganong murang kali. Pernah teu ningali bapak-bapak macul bari ngaganong murang kali? Teu aya? Berarti hebat keneh. Maka untuk para suami, cintai istrimu sebelum dicintai orang lain. Hapus air matanya sebelum ada yang menghapus air matanya. Karena dibalik lewehnya awewe ada skincare yang harus kita bayar. Cantik itu butuh modal. Betul nggak? Walaupun duduknya di belakang, kalau skincare-nya mahal, Masya Allah, heran. Walaupun duduk di depan, ada ngangona pipa karung mah ngebul. Kecantikan sejati bukan di wajah tapi di akhlak. Mama sing saya akhlak kanu janten caroge. Mama hoyong ka surga sing saya akhlak kanu janten caroge. Lamun disawuran teh engal sampeurkeun. Saur caroge teh mama kulan bager. Aya naon bager kasep soleh aya naon. Masuk itu. Lamun cek salah gitu, nyi. Da ieu Bu RT napan kitu. Jadi kabawakeun. Lamun disawuran ku saroge teh, mama sampurkeun, kulan abi aya naon? Aya pikeun saeun? Naon? Kedah kitu nya uminya anak bade jujur-jujuran ya, abdi bade naros.
Sapanjang rumah tangga jeung salaki nu ayeuna pernah teu mamah molotot ka salaki? Pernah? Tulis Pak, tulis. Pernah teu tutuh titah ka salaki? Pernah teu nyentak ka salaki? Buat baeud payuneun caroge? Osok? Kumaha ngomean? Hiji deui, pernah teu nyanak acis teu bebeja? Pernah? Abdi mat alhamdulillah teu pernah da emang teu aya acisna. Bari nyanak naon atuh da cenah. Dan lamun keur nyeuseuh sok mendak cenah. Sanes mendakna calana mah. Salaki geus katatang belarian acis 20.000 jang modal nguseup. Naroskeun ka istri, mama ningali acis 20.000 teu? Oh, eta pelakuna teh teh. Henteu cenah. Padahal geus asup kana BCA. Bank Kutang Indonesia. Mama, ari nyentak ka caroge dosa sanes? Molotot ka caroge dosa sanes? Buat baeud payuneun caroge dosa sanes? Hoyong dihampura dosana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sing saha istri yang suka memandang wajah suami lagi tidur, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, memandang suami lagi tidur itu adalah ibadah yang besar. Tangke malam engki wenginya engke penting ya salaki nuju bobo perong ku mamah teh perong, caroge nuju bobo teh perong, sahur mamah teh ya Allah kekieu teuing nasib teh baheula mah kasep maneh kunaon ayeuna jiga hantu caruluk kembae burung palung bodoh gelo salaki abdi Cung, saha di antara mamah yang suka mencium suami kalau lagi tidur? Masalah mudah dir, mudah. Aya teu? Teu aya? Hei, kupingkeun. Dina kitab Bustanul Arifin, syarah kitab Tanbihul Ghafilin, karya Syekh Jainuddin Al-Maribari, saur Syekh Jainuddin, saha istri anu sok nyium salaki nuju bobo sakali nyium maka muruluk 70 dosa. Sakali nyium sabaraha dosa? Bagaimana kalau nyorok cok? Seep dosana? Seep, Masya Allah, Masya Allah. Tabu 11 panas ya? Tos panas? Ente. Kang Dedi, lagu Mamah. Saya punya lagu khusus untuk Mamah, boleh? Cek. Mamah kau puspita belahan jiwa. Cek 1, 2, 3. Oke, semua lagu Mamah. Ibu tepuk tangan yang meriah untuk para panitia. Mamah kau puspita belahan jiwa, Mamah kau juta hiasan sukma. Mama putihnya hatimu seperti salju, lestari cintamu. Pahitnya derita, pedihnya cinta.
dengan semua demi diriku, kesetiaanmu tiada dua dan pengabdianmu melunas rasa. Mama, Mama sing sabar, upami gaduh caroge jalmi kemampu sing sabar, bekengeng aral sudaha, upami Mama sabar nerima karena papaskan di Allah, mangka izin Mama dimana maut bakal masuk ke surga tanpa hisab. Amin. Capek ngurus rumah tangga, capek ngurus laki, ikhlas ridho, alhamdulillah. Sungguh cantik bukan? Masya Allah. Putihnya hatimu seputih salju, lestari cintamu. Pahitnya derita pedihnya jiwa, kau pelan semua demi diriku, kesetiaanmu tiada dua dan pengabdianmu melunas rasa. Mama, Mama, tepuk tangan Mama. Barangkali di antara Mama ada yang punya suara bagus. Bagaimana kalau kita duet? Ada yang bisa lagu Cuma Kamu? Sok, Bu RT. Cuma, yang bisa sok. Rika, duet. Rika lagi nyari huntu. Ada yang mau? Yuk sok duet. Atau Dasi dan Gincu. Bukan alis berukir. Sok. Asal ulah lagu talak tilu. Abdi tetiasa ya teman. Ulah Manta Jayanti nih. Tak bisa. Aya, Mama, Nutesa nyanyi, mangga burang duet. Eta? Emang tak aya ngoraan? Mohon. Ibu? Ya, terus cepangan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mari kita simpulkan. Sakumaha jalmi rajin sholat, ibadah na luar biasa. Sakumaha hiji istri sholat na getol dugi kadekok tarangna. Sakumaha hebat puasa na dugi kaseep badanna. Tapi lamun ibu kurang ajar kanu janten caroge ibadahna sia-sia. Begitupun seorang suami. Seorang suami harus menempatkan istrinya seperti ratu di rumahnya. Tidak boleh kasar kepada istri, tekengeng memperbudak ke istri. Kudu sae ahlak kana jantan istri. Istri bakal sae ahlak ka salaki, lamun salakina sae ahlakna kana jantan istrina. Leres gitu. Aya teu nusok nyebat nami di dieu kacaroge. Nusok nyebat nami kacaroge aya. Teu kengeng eta Bu RT wartosan teu kengeng. Seorang suami nggak boleh manggil istri nama, nggak boleh.
ka payunan batur engkom atuh eta bi engkom ge moal nampi pasti bakal malik ulah kitu Kang Abbas izin ku batur mudakna jadi baskom teh kenging upami nabi nyauran ka istrina kumaha ibu umi mama eta geuning nyararaho eta ya Khumairah wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan kesini sayangku cintaku bidadariku kesini bidadariku Masya Allah pernah digitukan ku abah coba teh hei bidadariku pangjanakeun ayakan apa nih orang masuk aya nu kitu geuning ya enjing-enjing ngariung di dapur salakina malam cau ari malam hiji nu asak dua naon hiji deui eta torojol istrina di dapur cek istrina papi apakah hari ini papi tidak ada jadwal cek salakina insyaallah hari ini papi mau macul nanti mami tuturkan papi sekalian orang ngalah tutut hei istri mah tergantung suami laras gitu sing saya ahlak terus pak lamun menuju di bumi bapak teh kedah ngeleg ke istri terang ngeleg teh naonnya kumaha sanes ngeleg ketek sanes ngeleg teh bercanda bapak lamun istri di bumi katinggalina nuju Kirang Acis katinggalina nuju Rarudat ku bapak teh sampeurkeun tangkep ti tukang mama lamun nuju ngagoreng sangu tiba-tiba ditangkep ku salah kitu tukang atau apa rewas awas salah kira anu itu aya tangkep di tukang Masya Allah ku abah tingali Nabi lamun sareng Siti Aisyah romantisnya cintamu dengan baginda kau pernah main sok emutan eta lagu tina hadis dengan baginda kau pernah main lari-lari berarti di bumi teh kedah silih udag nya pan maksana mah kitu berarti di bumi teh kedah silih yes engke euih ti dieu bade mamah euih ka bumi caroge nuju ngopi saur mamah teh aya mamah kejar mamah lobet nyumput dina lomari mama nyumput dina lomari gimana syuk kau hinggap pangmilariankeun randa nu geulis sok bager ke wartosan ya set sok kalah ka tukang ini engke di bumi ye caroge nuju ngopi teh mamah teh ceuwit lewas mata ini nyumput na lomari can kapendak mah tong keluar can sesah umi sesah gitu sesah torojol salaki di mana di sawah bari nyandak saibah साहिबा मिलेगे तुमसे तो बताएंगे कि कितना प्यार है हमें semua ngomong sahiba
ha ha ha. Mama datang di kamar bari nyanak boboko. Ha ha. Keren tuh. Ih, Umi bahagia rumah tangga sanes ku acis. Sanes. Najan salaki seueur acis ge kanggo naon ari burut mah. Laras teu. Kersa teu gaduh caroge ganteng soleh ahli ibadah acisna miliaran kersa teu. Ngan burut. Kanggo naon? Laras teu. Mending nu aya alhamdulillah genek-genek eta mah sileunyai eta mah. Sileunyai batina geus tujuh ayeuna geuning. Gara-gara belut listrik. Tuh Umi ngan lamun nu gaduh panyawat burut gampil kulisah kalapa. Ngadamel geuning tina nang kaletik namina sami teu? Minyak kaletik nya. Enjing-enjing balurkeun, tuluy poekeun. Insyaallah tah saur nu pangalaman herang cenah. Mana terus? Sanes, atas bares atau mah. Walaupun seueur acis, tapi salaki jarang uihna 10 tahun sekali. Kerasa teu? Jadi bahagia rumah tangga bukan pada uang semata. Bagaimana seorang suami menghargai istrinya di dalam rumah. Datos teu aya mah nangis, leres teu? Di dia lamun istrina pupus carogana sok nangis tara. Manya teh. Nangis. Ngan nangisna kieu tah. Lamun caroge nu dikantun pupus ku istri nangisna kieu ya. Datang nu ngalayat gulis. Eta orang mana? Benten sareng istri dikantun pupusku. Kantos teu ningali ibu-ibu pingsan waktu carogena ngantunkeun. Seringnya. Abdi ge langkung teu 10 kali ngubaran nu kasurupan nu kapiuhan anu pingsan waktu carogena pupus da teu tiasa di eta, teu tiasa dihibur. Aya. Istri teh datang kiai sarupa kiai ece sing sabar tong nangis wae sing hawa tos ka almarhum tos anggur doakeun Mang Pepen sing ditarima iman Islamna dihibur kitu jempe apa mungkin tarik sanes masalah sabar ieu hutang kumaha. Ayeuna mah pernah kunaon istri lamun nangis-nangisna kitu da salakina mau ninggalkeun. Nya sadayana ge bakal mulih ka jati mulang raga ditinggalkeun ku nyawa maot pingaraneun badan pun tak sesaat ditinggal nyawa anak istri tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad Allahu Akbar. Secepatnya jasad karena tak lagi dibutuh diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Yang katanya paling cantik yang katanya paling tampan ternyata semua akan jadi santapan cacing. Orang teu bakal jadi makanan cacing. Pantes sombong teu? Pantes ninggalkeun salat teu? Henteu, da urang tina taneuh bakal balik kana kalau selama ngomong heuy. Kalau selama diri
berhiaskan emas intan bermandi cahaya, tetapi kali di dalam kuburan gelap tanpa seorang teman, terputuslah terkujurlah sendirian, diri terbungkus kain, wajah dan tubuh yang dulu dipuja-puja kini tiada orang sudi menyentuh. Jadi sugan aya nu pupus geulis badag ieu mah nyaah tong dikuburkeun lebar ieu mah urang balsem we museumkeun aya nu kitu. Oh ieu mah kasep nyaah bibit unggul mulia keneh teri, mulia keneh japuh, mulia keneh tembang, mulia keneh peda tinimang jalma nutara daek ngalaksanakeun salat. Jalma mah lamun tos ruh kaluar tos teu aya hargaan. Leres teu? Sok gotong nu maot bawa ka pasar. Dilelang. Atawa entong jasadna. Cai manina we. Canda ka pasar. Ibu-ibu bibit unggul. Bibit Pak Ustad. Anu mah moal. Mulia keneh bangke peda. Mudah-mudahan urang sadayana kalebetkeun jalmi-jalmi anu kengeng kamuliaan ti Allah, di mana urang kumbuh hirup di alam dunia sadayana dipaparinan taufik sareng hidayah, dipaparinan nikmat ibadah, dipaparinan nikmat ngalaksanakeun salat, dipaparinan nikmat ngalaksanakeun saum Ramadan, di mana mulih kajati mulang ka asal, raga ditinggalkeun ku nyawa, maut pingaraneunana, mugi-mugi wafatna husnul khotimah. Mamahku, sayangku, cintaku, hatur nuhun tos sumpingnya, bager, soleh. Ieu meuni kiatan pepanasan Masya Allah. Hapunten abdinya, abdi hapuntennya. Tos bade ngabujeng ka Bogor ayeuna wios teu kedah ngiringnya. Tong sedihnya. Aku janji, aku pergi hanya untuk kembali. Yang mau silaturahim boleh di follow di IG atau TikTok AA Roma Muda Sukabumi, RHOMAMUDA, AA Roma Muda. Mangga supaya jadi dulur duit. Tuh tinggalin nu ngarekam oge Umi. Tuh tong wakahanyat, margi rekaman standby ieu tinggal itu. Tekeng maka bubar setelah acan ditutup ku tuh ieu teh nu ti Kuningan, nu dongkap teh nu ngarekam teh nu ti Cirebon sareng ti Tasik. 1 2 3 4 5 genep Masya Allah can tangkal nangka tinggal. Tah ieu teh nu ngarekam teh tugasna teh rupa-rupa, aya nu khusus ngarekam nu geulis aya, khusus nge-shot nu geulis we aya tah, aya nu khusus nge-shot nini juheuy aya. Nu tadi tanya anu aya gini na eta dina video tek gitu. Hatur nuhun ka rekan-rekan dari video shooting baik RC Dakwah juga Kang Aim Swesti yang dari Indramayu, yang dari Cirebon, yang dari Tasik juga terima kasih. Nanti linknya dikirim ke AA, nanti AA kirim ke panitia, nanti sama panitia dikirim ke grup desa atau grup kecamatan. Kayak aya ketingali. Alah sia aing keur heuwai. Waduh sia. Aya engke aya. Mama. Masih musim hujan? Oke, terakhir aku pesan jaga diri baik-baik. Walaupun aku tidak di sisimu, setidaknya kau menjaga dirimu sendiri. Oke? Dan yang kedua, jaga kesehatan. AA nggak mau dengar kamu sakit. Pokoknya mama harus sehat.
ada keluarga yang harus diperjuangkan, ada anak yang harus dibesarkan, dan ada suami yang harus betul, yang harus disusuan. Sampai jumpa di surganya Allah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, doa yang akan dipimpin oleh Al-Mukarram Al-Ustadz Nurul Aziz, kepadanya waqtan wa marhaban mubarakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa barik amin ya rabbal alamin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa antal musta'anu wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka sholaha amrina kulli. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa dufa'anna minal bala'il mubram innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma qdi 'anna dain warzuqna ba'da dain. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya kafiyal muhimmat, Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya dafi'al baliyat, Allahumma ya muhillal mushkilat, Allahumma ya syafiyal amrad, Allahumma ya mujibad da'awat, Allahumma ya arhamar rahimin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a, Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabah wal barakah bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wallahul muwaffiq wal mu'in wa bihi nahtadi wa nasta'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin rahimakumullah, acara dari awal sampai akhir telah selesai. Kami selaku MC undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.